Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu manco mania dongeng di mana wae ayana. Tepang dangu deui sareng aki di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Masih ngahanca carios terasana lalakon Sanjaya dina judul nyaeta Jawara Pedang Dewa. Aina teh tos dugi bagian anu ka 53. Ieu dongeng karangana Wadadang Hati Bandung. Sakedap deui urang Bandungan sasarengan nya. Kemana atuh saterasna? Kumaha jujutana lalakon Sanjaya nya? Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah pamindah daramang manya sehat lahirna sinarang batina teu kirang naon-naon. Tetap dilancarkan rezekina, digampilkan segala urusanana, besapatanja sadaya cita-citana, mungguh Allah Ta'ala, amin ya robbal alamin. Kangge anu nembean manco, nembean ngadangukeun atanapi nembean ngagabungnya, ulah asa-asa mangga di subscribe wae, ditoel tombol loncengna, supados aya pemberitahuan, aya nu ngawartosan di YouTube nanya. Upami aki neraskeun hanca dongeng. Anu bade nge-share mangga di share wae saseur-seurna boh bade ka grup WA, grup Facebook, katanapi Instagram, Telegram sareng anu sanesna mangga. Kantun di share wae teu kedah nyuhunkeun izin deui. Bilih anu bade kinten-kinten salam katanapi atensina mangga diserat dina kolom komentar. Insyaallah ku aki baris di dugikeun salam-salamna. Nyaos atanapi oge di waleran patarosanana. Sabada rengseng adongeng nya. Kumaha tuh jujutan lalakon Sanjaya satrasna? Mangga supados teu nyangkolong kana waktos. Urang ngamparkeun deui sumuk samak kebuitanana nya. Oge aya bajigurna soratu lalawuhna kelersan aya caneprot. Masih haneut ngebul keneh pamirsa. Kenging ngagoreng sinini nya. Mangga ah kaparayun sadayana. Jawara Pedang Dewa bagian ke-53. Perung ah. Genjleungna dunya pasilatan ngeunaan bakal munculna deui kitab sakti Pancasayuti. Bejana geus sumebar, geus tepi ka para pangagung sarta tokoh-tokoh silat karaton kerajaan Pajajaran. Harita Prabu Sedah teh kadatangan ka Pi Adina, anak mamangna nyaeta Senopati Tunggul Wisesa. Anu memang ngahaja ngadeheus pikeun ngabadamikeun ngeunaan munculna kitab sakti Pancasayuti. Sembah pangabaktos ka hunjuk panjenengan sesembahan abdi sadaya Gusti Prabu. Cik Senopati Tunggul Wisesa sanggeus beres sumembah ka Prabu Sedah. Katarima yayi. Yai Senopati katarima pisan. Kumaha? Aya hal penting naon anu rek dicaritakeun ku Yai teh? Walon Prabu Sedah bari neuteup ka Senopati Tunggul Wisesa. Gusti Prabu, sapertos anu parantos diuningakeun sadayana. Yen di luar karaton dunya pasilatan Tatar Pasundan nuju Genjleung. Kumargi bakal aya cenah parebutan kitab pusaka anu daya sanes nyaeta kitab Pancasayuti. Dina kaping 8 sasi 8 di Talaga Situlembang di suku Gunung Burangrang eta kitab teh saurna bakal muncul.
laporan ti para telik sandi yen to seueur tokoh-tokoh silat boh ti golongan hideung oge ti golongan bodas anu tos mimiti lumampah nuju ka Gunung Burangrang. Nya. Terus maksud Yai Senopati kumaha? Maksud teh jisim abdi mah bade nyuhunkeun restu serta idin ti Gusti Prabu. Bari angkat nyandak pasukan serta tokoh silat karaton pikeun ngamankeun eta kitab. Jadi, Yai Senopati oge hayang mibanda eta kitab. Rek milu icikibung, rek milu marebutkeun. Dangukeun Yai. Ngeunaan pakarang mustika atawa kitab pusaka ilmu silat di luar karaton. Urang eta. Nya sapinuhna eta mah urusan dunya pasilatan. Lamun cenah urang milu campur urusan dunya pasilatan, urang bakal bentrok jeung tokoh-tokoh dunya pasilatan. Anu pasti laluhur pisan ilmuna sarta engkena kaharepna nyieun masalah pikeun kerajaan. Urang mah cicing bae di karaton bari ngalalajoanan. Ceuk Prabu Sedah. Apun dan Gusti Prabu, sanes sisim abdi bade palai mibanda eta kitab. Oge bade ngiring merebutkeun sanes. Tapi apanan kitab panca sayuti teh kapungkurna ge gagaduhan uyut karuhun urang. Nyaeta gagaduhana uyut Sri Jaya Bupati karuhun urang sadaya. Anu ngadegkeun pajajaran ieu. Tangtosna urang. Urang pajajaran teh gaduh hak waris kana eta kitab pusaka. Salian ti eta telik sandi oge ngalaporkeun yen urang-urang Banten jawarana oge pangagung karatona. Nyaeta diantarana Raden Mas Eka Wira, kapala bala tentara Banten oge kapala pangawal karatona anu ngaranna Si Sanjaya. Tos miang nuju ka Burangrang bari nyamur make papakean biasa. Jawarana oge samodaya Si Suling Maut tos miang oge ka Burangrang. Urang-urang pajajaran manya erek cicingan. Senopati Tunggul Wisesa teh can apale. Lamun Eka Wira jeung Sanjaya mah geus lila eureun tina jabatanana di karaton Kerajaan Banten. Dah kukituna, nah urang salaku ahli waris eta kitab teh bakal cicingan bae. Sarta ngiklaskeun kitu bae, eta kitab pusaka dikawasa ku musuh-musuh urang. Anu tangtuna mah bakal digunakeun pikeun ngalawan urang kaharepna. Hal ieu teh bahaya pisan Gusti Prabu, kangge keamanan pajajaran mah. Lamun seug eta kitab dikawasa ku musuh atau aku tokoh silat anu teresep ke kerajaan urang, tinangtu bakal ngadatangkeun mamala anu gede. Sabab sing saha jalma bisa ngawasa kana ilmu pancasayuti. Kasaktianana bakal sarua sarta sapapak jeung para dewa. Buktina kapungkur bae uyut urang sadaya uyut Sri Jaya Bupati ngagem pancasayuti dugi katiasa ngawangun hiji kerajaan hebat. Bari salami anjeuna jumeneng mahtaya anu wani ngaharubiru ngaganggu kana kerajaanana ku hebat-hebatna pancasayuti. Kitu kaula nun. Ngadenge keterangan anu eces jentre ti Senopati Tunggul Wisesa, Prabu Kedah teh ngahuleng miraga meneng. Sakabeh anu dijelaskeun ku Senopati Tunggul Wisesa memang bener ayana sarta asup akal pikeun Prabu Sedah mah. Salian memang kitab pancasayuti teh boga karuhuna pajajaran. Eta kitab oge bakal jadi mamala gede lamun seug dikawasa ku musuh-musuh pajajaran.
utamana ku urang-urang Banten anu salila ieu teh jadi musuhna pajajaran. Sakabeh katerangan Yayi kaharti ku kaula, kaula bakal mere idin sarta restu ka Yayi Senopati pikeun ngamankeun eta kitab Pancasayuti. Lamun bisa bawa ka dieu, lamun teu bisa ancurkeun sakalian supaya taya anu ngawasa. Rek mawas saha pikeun miang ka burangrang teh Yayi, ceuk Prabu Sedah anu akhirna mah ngidinan kana kahayangna Senopati Tunggul Wisesa. Prabu Sedah teu apaleun lamun dina jero hatena mah Senopati Tunggul Wisesa teh boga niat anu sejen. Manehna sabenerna mah hayang ngawasa kana kitab Pancasayuti supaya manehna jadi jalma pangsaktina sarta engkena bisa pikeun ngagulingkeun Prabu Sedah supaya dirina engke anu jadi raja Pajajaran. Kadenge sora Senopati Tunggul Wisesa teh ngawalon. Mangrebu-rebu nuhun Gusti Prabu, parantos kersa ngidinan sareng ngarestuan kana pamaksadan Yisi Mabdi. Yisi Mabdi sejang ngabantun hulu balang kebo alit sareng tokoh silat karaton nyaeta Kirandu Ireng oge Kirandu Wungu sarta 200 urang prajurit pilihan. Nyaheug atuh. Sok bae bawa tah hulu balang kebo alit keur maturan oge Kirandu Ireng sarta Kirandu Abang. Ngan bae 200 urang prajurit pilihan. Nah teu loba teuing Yayi. Sabab pandidia oge butuh tanaga pikeun ngamankeun nagara. Hapunten Gusti Prabu, sapangemut Jisim Abdi malah mah kirang. Kirang pisan malah mah Gusti Prabu. Margi urang teh bakal ngamankeun eta kitab sanes ti jalma-jalma biasa. Tapi ti jalma-jalma sakti, tokoh dunya pasilatan anu tangtuna mah pasti ngaluarkeun sakabeh pangabisana demi ngapimilik eta kitab. Walon Senopati Tunggul Wisesa, manehna keukeuh rek mawa 200 urang prajurit pilihan. Sabab lamun dikurangan manehna bakal hese pikeun ngamankeun sarta ngawasa kana kitab Pancasayuti. Nyaheug ari kitu mah. Yayi kaulangi dinan kade sing hati-hati sarta kudu milih-milih lawan. Sakirana tokoh-tokoh nu aya di pihak Pajajaran mah ulah tepi ka digalakan. Ingat, urang teh lain rek nyaran musuh tapi ukur rek ngamankeun. Lamun cenah eta kitab ngajodo jeung tokoh golongan bodas anu teu memusuhan jeung pihak Pajajaran atuh teu naon-naon. Taya bayana, malah hadena mah eta tokoh teh dirangkul sangkan daek jadi tokoh silat karaton kerajaan urang. Iraha Yayi rek mimiti miang kaburang-rang teh? Aduh nuhun, sadaya piwajang di Gusti Prabu bakal diestokeun pisan ku Jisi Mabdi. Kahoyong mah bageto parantos lumampah Gusti Prabu. Ayeuna sareng enjing panginten siap-siap heula kanggo nyiapkeun bekal sareng nyiapkeun prajurit. Atuh kitunya. Beral atuh geram yang sing hati-hati.
sing hasil maksud. Ingat Yayi, Yayi kaburang-urang teh lain mawangaran pribadi, tapi mawangaran pajajaran. Sing hade tur ati-ati. Ujuk semangga Gusti Prabu, jisi mabdi sejamit mungkur. Cedok Senopati Tunggul Wisesa nyembah ke Prabu Sedah, seterus nama ngised mundur geus jauh ke karak maneh nangun yang kudang, tuluy ngaleos init kaluar ti karaton. Geus meunang restu jeung Idin mah ti Prabu Sedah, Senopati Tunggul Wisesa teh langsung nepungan ka hulu balang Kebo Alit sarta tokoh silat karaton Pajajaran. Nyaeta Kirando Wungu jeung Kirando Ireng pikeun nyiapkeun para prajurit pilihan. Pikeun engke dibawa ka Burangrang. Gancangna carita, Senopati Tunggul Wisesa dibaturan ku Hulu Balang Kebo Alit sarta Kirando Wungu jeung Kirando Ireng diiring ku 200 urang prajurit pilihan geus lumampah indit nuju ka suku Gunung Burangrang. Iring-iringan pasukan Senopati Tunggul Wisesa teh lumampahna ka Burangrang mapai jalan anu brasna ka Purwakarta. Sabab lamun ngaliwatan jalan anu brasna ka Cianjur anu tuluyna ka Dayeuh Bandung mah leuwih jauh sarta eueuh jalan terobosan. Di Purwakarta ngebat ngetan rada ngaler, tika jauhan katingali ngejegirna Gunung Burangrang. Pangharepna beri tumpak kuda, kuda hideung buluna hideung meles teh, ditumpakan ku Senopati Tunggul Wisesa. Bisa tukanganana ngajajar Hulu Balang Kebo Alit, Kirando Wungu sarta dulurna nyaeta Kirando Ireng. Bisa tukang nana nya ngajajar baris-baris rapih. 200 urang prajurit ngabring ngiringkeun dununganana baris samap taku pakarang. Di palebah jalan anu rek nanjak ngadadak shit shit. Aya 2 jam paring ngeblesat ka arah Tikoro jeung dada Senopati Tunggul Wisesa. Untungna bae Senopati Tunggul Wisesa tewas pada. Gancang manehna ngalempaikeun awakna ka tukang rata jeung tonggong kuda bari ngagro. Awas, aya serangan. Plos plos. 2 jam paring lepas ka tukang ngablesat ka arah Hulu Balang Kebo Alit anu aya di satukangeunana Senopati Tunggul Wisesa. Hulu Balang Kebo Alit atuh sakilat nyabut pedangna sarta langsung muterkeun pedang pikeun mapas 2 jam paring. Hiuk hiuk prak prak 2 jam paring potong sarta raragragan kana taneuh. Aya serangan, tameng maju. Hulu Balang Kebo Alit ngagorowok ka anak buahna sarta manehna ge maju ka hareup ngadampingan Senopati Tunggul Wisesa. Kirando Wungu jeung Kirando Ireng ge teu cicingeun. Manehna ngagebrag kudana maju ka hareup. Sedengkeun 20 prajurit langsung maju bari tamengna diangkat ka hareup. Pikeunahan bisi aya serangan deui sarta serangan dadakan anu lainna. Bener bae 2 jam paring teh ngablesat deui ayeuna mah ngarah ka Hulu Balang Kebo Alit sarta ka Kirando Wungu. Tapi saacan tepi kana sasaranana tameng para prajurit teh geus diangkat pikeunahan. Cep cep 2 jam paring nancep dina tameng. Henteu nepi katembus sabab tameng dijieun tina kayu ki beusi sarta kayu ki hiang anu teuas. Bari dikeum heula salilamang taun-taun. Jam paring teh ukur congona unggul anu bisa nancep kana tameng.
Di luhur tanggal Kenjaka tuh jalan kakang. Cek randu ireng merenya hokalan cek nak. Sabab maneh nama tadi ge nitenan kena asal datangna serangan jamparing. Maneh serang di Kenca kena anuka tuhu ku kami. Cekiran duungu bari langsung ngedorongkeun dampal leungeun katuhuna ka arah tangkal belah katuhu. Sedengkeun kirandu ireng ngarahkeun tenggelan jarak jauhna ka tangkal nu belah Kenca. Hiuk, hiuk, wus, wus, dua ranggeum angin tarik ngablesur ka arah luhur tangkal nu aya di Kenca katuhun jalan. Brak, brak, aduh, arah, kadenge dua urang ngagerok tarik. Disusul ku sorating gedebutna dua jalma anu raragrag ti luhur tangkal. Keur kitu jorelat jeleng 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 jeleng. Aya salapan urang jalma nu tinggara jeleng kalaluar. Ditna tempat anu barala sakabehna jadi aya 11 urang jeung anu duaan nyekel gondewa anu biraragrag ti luhur tangkal. Kasebelas jalma sakabehna make papakean sing sarwa hideung. Awakna jerangkung badag, beungeutna barala ku godeg kumis sarta janggot anu kararandel. Bukna meh sakabehna jalalabrig. Oge sakabehna nyaroren bedog dina cangkengna. Nu ngahadang pasukan Senopati Tunggul Wisesa teh tayalian komplotana Ki Jumri anu ditugaskeun ku guruna nyaeta Ki Bedul Wulung pikeun megat sakur saha bae norek nuju ka Burangrang ti arah kulon. Kabeneran anu poe harita datang teh Senopati Tunggul Wisesa sapara kanca. Salila ngajaga jalur kulon, gesulasan urang tokoh-tokoh atawa jawara silat anu dipegat sarta bisa diusir ku Ki Jumri sabatur-batur. Aya naon yo? Tapi ka pangagung-pangagung karaton si Sinarieun lumampah ka belah dieu. Bari mawa pasukan sakitu lobana. Cek Ki Jumri anu harita ngabadega pangharepna sikepna teh teneng ludeng taya kasieun sanajan jelas-jelas anu aya di hareupeunana teh pangagung karaton Pajajaran sarta dikawal ku ratusan prajurit. Heh, begal weureuh sugan mah naharanjeun teh geus bosan hirup kitu tapi ka wani-wani cucungas ya. Megatan rombongan kerajaan segala rupa. Rek naon, ha? Maraneh tepi ka cucungah kitu. Rek kumaha, rek naon tah? Eta mah urusan kami di kerajaan. Gancang nyinggah. Lamun teu tanggung akibat nasia. Hulu balang kebo alit anu na malang meri amak maneh nate maju ka hareup. Nya kumaha ranjeun bae lah. Are kumaha kere kumaha. Tapi sawatara waktu ieu mah jalan di dieu teu bisa diliwatan. Gancang geura balik, balik deui ka pakuan Pajajaran atawa nyokot jalan anu sejen. Bangsat sia. Ieu teh wewengkon masih kaasup ka Bana Sabon ka kerajaan Pajajaran deuleu. Nah, si laing wani-wani ngahak sarta marentah. Heh? Marentah sengenana geus bosan hirup si laing deh. Lu balang kebalit muncarang ka Ki Jumri. Dewek deuleu ayeuna mah nu ngawas aya jalan. Jadi kumaha dewek beh? Geura balik. Balik deh ka itu. Bakal loba nyawa nu ngalayang lamun keukeuh rek asup ka jalan dieu. Kurang ajar sia. Wasukan cangkalak ieu jalma. Jalma weureuh hayo dewak. Kulu balang kebualit marentah ka anak buahna.
Atuh robay 50 orang prajurit langsung ngurung ngepung 11 orang begal pimpinana Ki Jumri. Serepet-serepet sakabeh begal ge masat bedogna. Meuli gancang masang kuda-kuda sayaga nungguan lawan. Ringkus, kadenge kebualit ngagorowok atuh derbae. 50 orang prajurit pilihan teh narajang bebarengan ka gorombolan Ki Jumri. Kadenge ramena sorat rongtrang bakarang sarta ting jeritna sorat prajurit anu kababad ku badog musuh. Hiji-hiji prajurit anak buahna kebualit rubuh mandi getih. Sanajan jumlah prajurit jauh leuwih loba, tapi 11 urang begal teh sakabehna ge weduk kuat diteungeul sarta temempan ku pakarang. Atuh sanajan digerebugan sarta dikadekan ku lobaan, teu pangaruh naon-naon galakah gorombolan begal ngamuk leuwih ganas. Bedogna butbet terus-terusan ngahakan korban ti pihak prajurit Pajajaran. Ningali anak buahna beki lila beki carem, kebualit ngalieuk ka Kirandu Ireng sarta Kirandu Wungu. Paman, Paman Randu, hayu urang turun ka kalangan. Ieu begal sigana bae lain begal samanea yeuh. Randu Wungu jeung Randu Ireng unggeuk. Tanda ning ngahayukeun saterusna mah tiluanana tinggal lajeng tina tonggong kudara langsung ancrub ka kalangan tarung narajang ka para begal. Kebualit mah langsung narajang nyampe ka arah Ki Jumri, manehna ngababadkeun pedangna ka arah beuheung katua begal. Tapi Ki Jumri ge lain begal kamari sore. Manehna langsung nakis ku badaugna hiuk lentrang, pedang ditahan ku badaug kembang seuneu ngaburicak. Leungeun Ki Jumri ngagak tertarik, kitu oge leungeunna kebualit, tanaga jero saduana meh saimbang. Sewuk, ayeuna mah Ki Jumri anu miheulaan ngababadkeun bedaukna. Rek ngacak-ngacak jero beuteungna kebualit, tapi kebualit rikat ngagajleng ka luhur. Ti luhur kebualit teh nigaskeun langsung pedangna kana tak-tak kencak Ki Jumri. Ki Jumri rikat ngamiringkeun badana ka gigir, hiuk plos sabetan pedang teh poos. Seak, beureup kenca Ki Jumri anu ngadius rek ninggang dada. Tapi kebualit oge pelit, manehna ngalabuhkeun badana kana lemah bari ngababadkeun langsung suku katuhuna kana bincurang lawan. Ki Jumri kapaksa ngajaul ka luhur. Ti luhur seseukeut bedogna ngolebat rek narok sirahna kebualit. Kebualit nahan ku pedangna, diangkat ka luhur hiuk blentrang buricak kembang seuneu ngaburicak deui. Hiuk sebrut geduk sodoran perut kebualit ngahanca kana kakemplongna Ki Jumri. Tapi kawas anu henteu dirasa. Ki Jumri henteu aduh henteu alah kalahkah malas ku hiji tajongan tarik kana careham kebualit. Hiuk gebro. Aduh, kebualit mah ngagoak awakna ngabangkieung ka tukang. Keur kitu datang deui besetan bedog Ki Jumri anu ngarah kana punduk kebualit. Kebualit gancang ngagorentelkeun badana pikeun nyalametkeun pundukna hiuk keplos sabetan bedog lawan ukur ngahanca tempat kosong. Hiuk pedang kebualit ayeuna mah datang ti handap. Rek ngahanca kana pingpingna Ki Jumri belah katuhu. Ki Jumri gancang ngincet ka kenca. Bari narik suku katuhuna anu diarah ku musuh. Sanggeus bisa nyalametkeun pingpingna Ki Jumri teh muterkeun di bedogna ayeuna mah ngababad ka arah cangkengna kebualit. Kebualit gancang ngajorelat ka sagigireuna Ki Jumri bari hiuk pedangna dibabadkeun deui kana punduk lawana. Ayeuna mah Ki Jumri teh teu kaburu nyingkah atuh hiuk cekuk pedang ngahanca pisan kana punduk Ki Jumri. Ki Jumri lain ngagoak sarta punukna dewang baloboran getih. Ki Jumri kalahkah malik sarta nejeh dadana hulu balang kebualit. Hiuk cedak. Aduh, celeng kalayang kubrag. Kebualit nangkarak bengkang dada sarta tonggongna karasa asap asiksa. Kurang ajar. Pantesan wani nangtang sagala si horeng mah boga ilmu weduk. Deuteur aku pakarang bangsat. Aing kudu bisa yang ngalumpuhkeun ieu jaduk begal.
Aduh, lamun teu bisa wiwirang ya mah aing di hareupeun dunungan pisan. Kitu gerentesna hatena kebo alit. Kebo alit maksakeun gancang uniang hudang deui. Pedangna malagrang di hareupeun dadana, kuda-kudana pangkuh panona seukeut nitenan Ki Jumri. Dina kaayaan kitu, corelat gajleng aya saurang lalaki anu datang. Sirahna didukui samak, make baju, palebah dadana ngaliglag. Jadi kancing kena puguh, kancing nacara roplok. Dina takta katuhuna nyampai rancatan tanggungan bajigur. Pohara pamirsa. Kudongkapna tukang bajigur. Urang cekapkeun heula atunya dongengna dugi ka dieu. Henjing dina waktu anu sami oge di gelombang anu sami di channel Tepasunda urang teraskeun nya hancana. Hatur nuhun ka sadayana pamirsa sadaya anu parantos satia manco satia ngabandungan kana dongeng-dongeng aki boh anu di dieu boh anu di Kidagar channel nya. Masih dina lalakon si Belong Jawara Alam Gaib di Kidagar channel mah paling wewengiannya hadir deui. Pamirsa dayana hatur nuhun ah parantos urang sasarengannya urang diumung pulung bari ngamumule seni dongeng Sunda. Ayeuna mah urang aos heula komentarna tanapi kintun-kintunana tensi oge salam-salamna. Pi para manco mania sadaya anu parantos lebet di bagian kamari nya anu 52. Aya sahwae urang buka. Aya Kang Dudi Wiguna manco sauna Kang Hendi Rustani oge mantap asoy. Kang Anjar Wibawa eta nini piotnya apal we cenah kana saung nepi karungkat. Kang Agus Setiawan oge rampe sauna siap manco salam sehat Kang Wakil. Amin ya robbal alamin. Teteh Irma Rahmawati oge hadir Kang Komarde sauna. Assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun. Rampes. Mugi aki sareng baraya mancomania damang sadayana amin. Punten Ki Wangsul ka pangkersa kedik abdi badin rumaros nahanya si Raja Nujum teh meleset ngaramalna nyaurkeuna pajar Pangeran Samagaha teh aya di Gunung Halimun. Sanes Nuju aya di Cirebon di nu isi nu anom teh asumuhun eta mah bahyana. Aduh, puguh kitunya sok aya-aya wae ku orai koning eta ku orai koning Pangeran Samagaha mah dicapluk orai koning saurna. Kang Pancabuana innalillahinya tamat cerita Ki Darta sumuhunna bahwa teh akhirna tamat. Kadeki tong diupload dah adegan ini lampar nuker main gatrik moal atuh. Teu aya adegan ge ayana rungkad saungna nya tinihan saung malah. Teh Wiwin-Win alhamdulillah teu nuhun Ki Subang hadir sumun. Mamah Nadia oge ti Sukabumi, Mamah Nadia manco sauna. Mugi aki sehat salamina amin. Kitu oge Mamah Nadia nya. Kaira Firmansyah damang sauna salamina Ki sareng paoris onya, paoris teh Sukabumi nya setia manco. Atuh nuhun. Teteh Rokayah oge ti Cianjur maka selalu hadir manco. Ki atuh nuhun pisan sami-sami. Teteh Mutiawan oge selalu hadir. Teteh Hanita Parel caliki kamarima abdi hilap Ki Sugandeh terus ngomen gening teu acannya manco ah selalu Ki sumuhun kamana siap teh biasana sok ngomenan si Nini Lampar tah jawar bajigur dongkap sugan bade ngiringan ngageol Nini Lampar goyang inulnya aduh ngebor Kang Aden Jalu hadir sauna Pandeglang Kang Omen Cileungsi oge atuh nuhun jempolna. Kang Satya Budi hujan cenah bari manco Sanjaya bari ngobrut mantap aduh pasti. Kang Dana Leo bari ngadaguan tukang bajigur sauna Kang Ade Sukarna oge wilujeng wengi mantep Ki atuh nuhun Kang Ade. Kakang Prabu Arjuna oge nyakseni teras di Banjar nya Sanjayana Kang Agus Mantri sami Pogot ti Garut sauna Teteh Yulinda William Mahkomo tara tinggaleun Bu Dokter mah ya. Manco terus akiku sauna. Teteh Intan Ramadhani oge hadir manco ti Garut. Teteh Tami Maliha sami mantap Ki sauna ti Ciamis. Kang Ugan Gunawan hadir wengina sauna pohara ieu Nini Lampar ya Widura tiasa beureuh pasian jurus eplok channel mah. Rungkad bokona mah. Kang Ade Goler atuh nuhun jempolna Teteh Yuni Rustini oge Bekasi hadir.
Boy edan etanya nini lampar ngagatrik pangeran samagaha teh cukup sakali hebat pangeran samagaha dihadiahan ku nini lampar ku jurus bajigur mawur. Pohara teteh yeni dah. Ampun aing mah. Kang Teddy Rahmat kadung ora alhamdulillah mancoki. Kang Asep Kurniawan terus manco sona ngari Sutrisna oge manco. Teteh Linda Imut Bogot Sanjaya Ki Kang Yaya Berata nuhun sami-sami Kang Nugraha Bewok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aki siap mancoki mugi aki sehat selawasna. Amin. Teteh Lia Ayu Wulan dari Bawel oge manco. Teteh Resti Multi Jayanti sami manco. Teh Iis Yuliani oge manco di Abah sona. Atuh nuhun Teh Iis mugi sehat ras ke Teh Iisnya. Aya Kang Adila atuh nuhun Kang Adila. Teras Kang Rahmat Hidayat oge hadir. Aki sing sehat amin. Alam aja oge aya sona manco Kang Kos-kosasi manco teras nah. Atuh nuhun. Almera Espanya Esan Yasar cocok ki cantik leconnya medar tebuh dalapan. Kang Undaka Panyawangan anu piski mugi sing daramang sarehat walafiat amin. Bismillah manco sauna prung amin. Kang Asep Boy alhamdulillah tumben aki dawala sore keneh tos ngadongeng peuting sauna. Tadi nama di dadago rugi ka jam 11 acan bae kalah tibra kasarean. Aduh. Kumaha tuh dah pamit aya sinyal tawa paling lampu mah kawenginakeun panginten ngantosan aya sinyalnya. Kang Nana Samsudin mancot teras di Bandung sauna Kang Agus Liga Laksana oge kitu. Diantos seneng aja mantara. Sim Kuring hadir manco salam bakto satu nuhun sami-sami. Aya Sanggar Jaya. Ngegelona jang bobokonya jurusna bahwah tama. Tiga pungkur eta we andalananda. Kang Fadudin Udin hadir manco deui ki haturan wilujeng tepang galih deui sareng jisim abdi pamugi aki sareng manco mania sadayana aya ginanjar ka wilujengan amin amin. Dikacaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngiringan manco aki salam ti Sukabumi Tegal nyampai. Hatur nuhun. Kang Asep Suhana oge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wilujeng manco sareng ka sadayana. Kang Ali Alun asik sanjaya update sore. Mudah-mudahan si Belong oge hatur nuhun insyaallah. Kang Atep Reja pasir teh manco nina ngadeng kendongeng teh nuju alit sok ngadepong payunan radio ayeuna mah di YouTube moal sieun katingaleun kantun puter ulang anu piski mugi aki sehat salawasna amin amin ya rabbal alamin. Bah Mus kumaha damang sampurasun aki ngampes bah pohara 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 ieu mah yeuh cageur. Ah pohara kanu saung narungkat. Si Abah mah paling ge lah. Kang Padilah Muhammad manco deui prung ah mangga ka parayun jak tea ti priuk hatur nuhun manco. Teteh Enji alhamdulillah tiasa manco deui ngadangukeun dongeng aki sauna prung ah. Kang Etobri Pasuruan hatur nuhun. Teteh Lela Sukaesi oge ngadepung deui bari ngantosan tukang bajigur Kang AF 10 oge manco. Aya Kang Rapi Adiansah ki dongengna nu lila tuh so. Ngintun-ngintun aku mah tuh da. Dongengna mah sakitu-kitu wae setengah jam langkung paling nya 33 menit, 32 menit, 35 menit. Ku seueur komentarna atuh da kumaha ai di wilah-wilah atuh teu tega akina teh. Satrasna aya Kang Asep Suherman Bekasi teh mah hadir trasnya. Waalaikumsalam amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tos mendar di carios JPD-na atuh nuhun hakimi wakru mugia sehat cenah. Amin ya rabbal alamin hatur nuhun Kang Asepnya di Bekasi Kang Bah Bogor kota mancoki wilujeng wayah kieu sumun. Kang Nana Sutisna abdi mah halim ka kantun kudongeng aki dagar tetep setia manco hatur nuhun pisan. Aya Kang Reca Lirahman alhamdulillah manco manianya. Kang Senaidi Ruhiana moal komen ayeuna mah ki rungkad jiga nanya. Kang Aat rungkad saung huma rungkad. Kang Aat atuh nuhun jempolna Bapak Wasiman manco deui alhamdulillah. Teteh Pia oge hadirnya. Atuh nuhun. Teras Teteh Nuraini Silvina Dewi anu manco teras di Bali nya Kang Ujang Kosasi oge ti Kopti Ciborang Bandung atuh nuhun. Nu panungtung aya Kang Sugeng-Sugeng Mas Sugeng siap pantau Anggraeni sana yeuh. Manco ngantosan Anggraeni sana. Sakitu nu kapihatur akin amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.